Naudzubillah syumma naudzubillah. Gede teuing panayagan. Baratur ma arangkat ka Mekah jadi haji. Der penting ieu panayagan jadi anjing. Paingan cekat terangan sungut anjing teh najis. Disebutna oge najis mugelallah. Najis najisna eta sungut anjing lamun sungut anjing antel kana leungeun urang teu sah urang salat kudu dikumah ku cai 7 kali make taneuh ongko. Najis najisna sungut anjing. Tapi sanajis najisna sungut anjing aya keur ngumahna cai jeung taneuh. Tapi lamun sungut ente nyinggung kana perasaan aing cai naon anu bakal bisa ngubah. Di sini survei membuktikan. Goblok sia. Jadi sanajis-najisna sungut anjing walawi najis tibatan sungut ente bieu ka aing. Agama naon si lain? Islam. Hah? Islam. Bener Islam? Bener di imah ge sajadah aya 5 urang. Tong poro aya 5 aya 3 truk di masjid teu dipake salat mah keur naon? Dipake atuh. Dipake reregan. Sok dipake. Bener Islam. Bener. Lain cek dewek nya cek keterangan ya. Al Islamu man salama muslimuna bilisanihi wa yadihi. Naon artina? Ari Islam teh sasama umatna silih salametkeun ku leungeunna jeung ku lisanna. Kari-kari ayeuna ente ngaku agama Islam tapi eta sungut tapi eta leungeun dipake nganyerihatekeun batur nu kitu disebut Islam. Saha parina ge anu nganyerihatekeun batur? Saha we teh. Leungeun teu make di maredogeun naon? Tah sia mah kitu aya kasalahan batur di korehan, kasalahan sorangan disumput-sumput. Kesalahan kuring naon? Nah, cek aing oge da teu rumasa babatok sia mah. Da, teu rumasa. Cek katerangan geura saksi kebohongan maneh warek nyaksi kebohongan batur. Bohongan batur, bohongan sorangan oge naon da? Can pernah ngabohongan batur deui. Naon di situ teh. Naon amak-amakan atuh cing pugu. Cing pugu. Dengekeun ku sia. Bapak aing datang di kenangan. Datang si dawala di kenangan aing dikeplos-keplos. Oh iya mah ya. Pang Pak duma papang ning, duma katingtung, kublos. Era aing datang ka Brebes teh beuleuh. Era ku palurah bakatu ke era tempo beungeut aing jadi beureum. Tadina. Keur mah beureum ti tadina. Jadi gara-gara kenang dikeplos-keplos gitu. Akang teu mikir. Teu mikir naon aing. Cing era atuh bapak kubu ka dieu nyawer. Ibu kubu nyawer. Ai akang jong kurunyung hare-hare. Sawer atuh tukang kenang teh. Jadi hayang disawer. Cing ngarti. Jadi kudu ngarti. Anu teu ngarti mah lain dewek. Saha? Si laing. Coba. Ayeuna si laing aing kudu nyawer ka maneh. Pek pikir ku sia, ari aing duit di mana? Coba eta ngomong duit di mana? Unggal peutingna beuh aya nu nyawer, bikeun ka tukang saware. Sanajan aing mah peutingna beuh aya nu nyawer, nya dengekeun ku sia. Unggal peutingna beuh totoronan, dengekeun ku sia da duit mah lain ku aing. Nah kusaha tuh? Iya we si Dadan. Mang Yep. Dengekeun Dadan sia. Sia mangeuna turun mobil ungah mobil sumping kanu kagungan maksad dibere balikna di bahanan aing digencet tina kota. Bener. Padahal sia teh Dadan hirupna ngan saukur ngagulak-gilak aing. Lamun eueuh aing ti mana nyatuna si Dadan. Dengekeun ku sia. Engko nyarekan engko nyium ieu mah. Da aing moal hirup lamun urang Dadan leuh. Tapi Paminta lagu saya teh. Bapak mana? Bapak Akang. Hah? Bapak Akang. Bapak Semar. Bapak Semar. Nama ke di gugu aja tuh. Kolot teh. Saha kolot? Bapak Akang, Bapak Semar. Coba. Kolot nahaon. Lamun maneh hayang nyaho Semar itu adalah manusia eksperimen. Aduh. Manusia percobaan. Hey. Satria baja hitam.
leungit bajana tinggal hitamna. Itulah Semar Banar nangka. Doraka kakolot. Ya, Semar doraka kaing. Tak kaing mah yang buru-buru kiamat dalam dunia teh jelegur kiamat atau Nah, make jeung atoh. yang ningali Semar engkak-engkakan di neraka doraka ti aing. Aing ngomong teh ke mana karap. Naon? Eueuh hiji kejadian kolot doraka ti anak atuh. Aya. Eueuh. Aya. Lamun anak doraka ti kolot loba. Heeh, eta ge dewe ge apa? Ngan aya kolot doraka ti anak. Eueuh. Aya. Sik mun aya buktikeun. Aya nyaho bukti? Sok. Kamari itu. Di Kapolsek di Brebes. Naon? Aya awewe dibawa ke Kapolsek. Meureun maling emas meureun. Lain maling emas. Naon? Micen orok. Anu kitu lain doraka ti anak. Wayaw. Eta aya geuningan. Wayaw. Meureun matak dipikeun ge anak jadah teh. Naon? Matak dipikeun ge anak jadah. Eta ngomong asa bener. Ada bener wae. Maka jeung anak jadah. Dengekeun cek keterangan kulu mauludi yuladu alal fitrah. Setiap anu dilahirkan dengan keadaan bersih. Orok mah suci, budak mah bersih. Lain orok jadah tapi indung bapakna nu haram jadah belegu. Jempe oyaw. Akang apal teu naon artina anak jadah? Naon? Anak jadah teh anak anu lahir eueuh bapaan. Dengekeun atuh tadi keterangan teh. Asa bener eta ngomong. Udah bener wae urang mah. Maka jeung anak lahir eueuh bapaan nah awewereunna teh ku sagese kana pager. Daya bapakna goblok sia teh tuh. Rek dimajusikeun, rek nanasranikeun kumaha indung bapana, rek diyahudikeun kumaha indung bapana. Sia teh pasti aya bapana sia teh, kumaha karep sia teh. Kitu teh mah. Matak pangeran morek hampura ka eta jelema, lamun eta jelema tanpa menang ridho hampura anakna Allahu Akbar. Wah wah malik-malikeun akidah. Tah, ieu aliran sesat di si goblok. Malik-malikeun akidah. Malik-malikeun akidah. Ieu kudu dibasmi manuk ieu. Bedako. Naon Semar? Naon kitu? Beungeut bodas awak hideung. Waduh. Pinguin lain sok. Saya eta mah luas. Bayangkeun ku sia. Lumatak dina waktu. Dah. Sok, tuluikeun. Ayo lanjut. Ayo. Naon Kang? Terus lami di dieu Pak. Aduh. Ti tadi dan ti tadi. Nah teu hitut. Udah ngomong gitu Si ya. goblok. Teruskeun anu bieu teh jang. Lan. Teraskeun anu neme teh. Teraskeun? Heeh. Sae mah. Nu matak bapak-bapak, ibu-ibu, pang-pangna barudak ngora. Naon? Urang teh wajib pisan ngahormatkeun nu jadi kolot. Lain kitu. Tadi mah lain gitu. Sabab inung tunggu rahayu bapak tangkal derajat. Nyapa. Tuh coba pagi heueuh. Ayeuna mah Komo ka inung sabab naon bayangkeun ku si laing. kumaha? Inung ngakandung 8 bulan melenung tapi indung teu punung. Sanajan nyeri nakalangkung-langkung dages takdir tinu agung. Sanajan anak rungsing inung tar ieu pusing, matak pantes surga itu ada di telapak kaki ibu. Nyapa. Bener. Tuh. Pangeran mereka hampura kata jelema lamun eta jelema tanpa menang ridho hampura indung jeung bapakna. Ya. Komo ka bapak, gabru ka bapak, bari nyuu. Sakuduna. Bapak nu ngayuga. Mun bisa bari ceurik. Bapak nu ngagedekeun abdi syariatna. Bapak nu mangusahakeun abdi. Bari cekel tuurna cing tarik. Tarik-tarik deui. Sabab eta tuur teh panggede-gedena jasa basa bapak jeung emak keur nyieun dewek. Nyapa. Bah! Aduh jus ya. Tadon beuki nyeceus ya. Puas. Belegu. Kabina ting babatok sia. Ae sia. Aduh. Ngalonyeng. Kalakang ngaheureuy ya. Ngalonyeng tua. Tong diturutan jang jelema modek ieu mah. Moal wa.
bahaya dari diturutan di meuki mah tara diwarah wa lain tara diwarah bangkar warah jelema mode kieu mah ai ai